Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haduran nitra, bagiakin Mang Barna ye bade ngadongeng deui. Urang neraskeun hanjagaraban nu katunda carios kalayan. Judul Silalat Gunung. Nitra dangu hanja nu katunda waktos dinten kamari. Upami telepat, urang teh parantos dugi ka sanaya masih keneh ngajengjen. Nangtung ajeg bari suku semu ngajegang. Pon gitu deh kadua lengena, masih keneh ngangkat kaluhur. Dang daunan di sabudirin eta tempat, masih keneh katemung marugulan. Sawareh ningangan awak urang kumeni, ane tinggal oleh ridinya. Nyaho kaayaan geus karasa aman. Imanggala gewat nyamperkin. Dah, upami telepat mah parantos dugi kadinya nya. Hanca deh, kumaha terasna. Mangga urang sami-sami lajengkin di wae mitra. Kabarayun. Sadayana. Nyaho kaayaan geus karasa aman. Kimanggala nyamperkeun sanaya. Punuk sanaya mani ditepakan sababaraha kali. Malah Kimanggala seuri ngagagak bakating kureueus jeung sugema ningali kahebatan sanaya teh. Sia teh mani jagoan pisan euy. Memang kami kungsi ngadenge beja. Di dia teh cenah aya ilmu sentak model anu ku sia ditemongkeun bieu. Nyaan, bisaan euy. Tapi da eta teh ilmu buhun bogana urang Panjajaran anu geus tilem ratusan taun. Aing heran. Gimana sia boga ilmu anu ku umum mah geus dianggap tilem bareng jeung tilemna Pajajaran. Omong Kimanggala masih keneh nepakan punuk sanaya. Sanaya mah acan bisa ngajawab. Sabab masih keneh ngatur ngapanana. Ceuki santa guruna. Numatak eta elmu ulah sagawayah dipake teh. Sabab salian tiga ngaskacida teh oge bisa meto tanaga. Sakali nyentak ke tanaga sataunen mah kasedot. Hartina tanaga jalma anu biasana dipake keur sataunen, lamun dipake bikin ngagunakeun eta ilmu mah ukur sapoeun. Mematak puguh we sanges bieu nyentak teh awak sanaya leuleusna lain bobohongan. Redalila antarena kakara sanaya bisa ngalieuk ka Kimanggala. Aduh dua anana teh padu teuteup bari kacaangan kuting geleburna cahaya obor. Ge. Aing mah bet asa-asa da leubeungeut sia teh. Cing caritakeun ku sia naha urang teh kungsi patepung samemehna? Omong Kimanggala nilik-nilik beungeut sanaya. Ngadenge eta pananya, sanaya mah ngurus seuri. Manehna oge kakara nyaho yen tita tadi teh Kimanggala mah tacan apalin saha dirina. Kaharti ari kitu nama, sabab geus 18 taun teu pangih jeung Kimanggala teh. Katamah-tamah kapan ari sanaya mah ayeuna teh ngukut kumis jeung janggot. Ari sanaya mah henteu pati panglingeun ka Kimanggala teh. Sabab da tiba heula oge Kimanggala mah geus jamos bros kawas ayeuna. Bedana teh dumeh geus robah wisan ayeuna mah. Sia mah ogohan.
siapa nara-bara ditanya anggur ngabalanya seri sia. Kain seri sia mani. Omong Ki Manggala semua jamadud. Dapat nanya anak, henti dijawab. Pira aku Ki Manggala geus poho deui. Kapan kami teh si Jangjang Edan? Ngadenge eta jawaban. Ki Manggala molotot reuwas. Ah. Baru sia ieu teh. Ku aing haban diteteangan teu dae ka pangih wae. Ugur bejana we sia teh ngewak ngawik kumpeni di ditu di dieu. Dasar budak golobog sia mah. Bajuang teh sasoranganan. Satung-tung teu samiuk mah sia. Caregah ngalawan musuh teh moal hasil. Kurud dah jangot teh sia. Gagah nasia teh ulah ngelehkeun aing. Cek Ki Manggala barisa tengah ngadegungkeun sirah sanaya. Anu didegungkeun sirah nama ngadengah kai seuri. Ngadenge yen anu cikene nemongkeun wawasan teh si Jangjang Edan. Atuh balad Ki Manggala anu saralamet teh mani er surat. Malah sawareh mah ting peuleunyeung nyampeulkeun sanaya. Aya anu ukur ngaronyok wungkul. Tapi oge aya anu langsung ting galabrug nangkep awak sanaya. Baka ting kureus jeung bunga. Hidup si Jangjang Edan, hidup! Hidup si Jangjang Edan, oi! Kadenge anu gogorowokan. Bari eak-eakan kebeku ka bunga. Maranehna muji-muji sanaya. Poho we ka batur-baturna anu masih keneh ngalungsar jadi banusan mah. Ari dipuji-puji kieu teh. Sanaya masuk jadi gegemeun. Sabab geus sababaraha kali kajadian. Si keneh diugung-ugung. Ukur sakadet netra geus dicacampah. Pada nyalahkin. Samemeh sanaya nyacapkin kasono tepung jeung balad Ki Manggala anu lawas papisah. Manehna ngubaran heula wadia balad anu tatu. Malah mah yaksa anu tatu leungeuna jeung bitisna teh diheulakeun diubaran. Hidep teh geus jago ayeuna mah. Lain yaksa. Lamun hidup tekun meuseul awak. Hidup pasti bakal jadi jawara hebat di lembur bantar jadi girang. Omongna muji-muji yaksa. Tapi anu dipuji mah teu riuk-riuk atuh. Malah pasamona teh ka teh mau ngungun. Pisamataina mah amang teh. Ulah dundan denden ka kami teh. Omong yaksa beungeutna kulawu. Sabot keur guntreng kitu tawa jole Ki Manggala. Arang saha ye budak teh pangabisana tacan sakumaha tapi duh rawanena meni ka teh monggis nyambak ngan omat sia kudu meuseul diri sabab dina ngalawan musuh mah kawani wungkul teh tacan cumpon euy. Omong Ki Manggala matak haneula hate sanaya. Kumanehna mah yaksa teh dipuji-puji da ameh gede hate. Dari kana pangabisana anu kurang mah sanaya oge geus leuwih nyaho. Ngan ari kahayang mah atuh bere heula sumanget. Ulah bet dipepehe kitu. Duh, katingali geuning beungeut yaksa teh mani alum kitu. Tapi sanaya ngajudi. Bisa jadi alumna beungeut yaksa teh. Halatan mikiran nasibna anu goreng. Kumaha teu disebut kitu. Sabab batur mah bajuang ngalawan bangsa asing. Hari ini jadi bapa nama ngadon biluk ka musuh. Bilukna teh ku alatan henteu percaya. Kana kamampuh dirina. Disangkana lamun teu biluk ka kumpeni. Hirup teh bakal balangsak. Putusan yaksa malar sanaya ulah nyebut aden ka manehna teh bener pisan. Sabab
mun etalan yan kadengin ku Kimanggala, kana tangtu jadi urusan. Mitra kaum dangu, dadina jaman harita mah, anu disebut aden teh ukur ti golongan santana. Nyaeta golongan pertengahan saluhureun cacah kuricakan. Kula warga cutak atawa panghandapna kula warga tua kampung sok disebut aden. Nenehna tina raden. Ari kecap raden deuih datangna teh ti urang Mataram. Sakurmena karaton bilani raden. Patinggi di tetar priangan anu dibenum ku Mataram dibere jujuluk raden. Kahanapna oge narurutan asal kadudukanana di masyarakat aya di saluhureun batur nyaku anu sanapeunana teh disebut aden bae. Kimanggala masok gileuheun ka jalma anu diudan aden teh. Sabab nu kitu mah lolobana biluk ka kumbeni. Sanaya henteu wani ngabejakeun yen yaksa teh anakna tua kampung Soma dibantar jati girang. Sabab mun dibejaan kitu, Kimanggala tangtu curiga. Ku Kimanggala mah patinggi lemur teh loba anu geus dicirian. Manehna curiga yen cutak atawa tua kampung loba anu biluk ka kumpeni atawa dina teu bilukna oge gawena teh sok mepehek rahaya. Oh, geura-geura kajadian di Banten. Sanggeus ka Sultanan Banten dipimpin ku Sultan Haji Tur ngayakeun perjanjian jeung kumpeni raya teh dipepehek. Rahayat Banten dititah melakopi jeung tiwu. Bener ari hasilna dibeuli ku kumpeni mah, tapi kauntungan teh lolobana. Beak ku anu di luhur minangka conto. Sultan ngajualan hasil panen tiwu jeung kopi teh 15 mat. Nyata duit Spanyol sapikulna. Ari Sultan meulian deui dicutak 8 mat sapikulna. Cutak meuli deui ti batani hargana ukur 4 mat. Ari meuli teh lain ku duit, tapi ku barang keperluan sapopoe patani. Ngan harga barang keperluan teh ku cutak geus ditaekeun. Tuh, jahat ban. Nu mada aing mah geuleuh. Geuleuh pisan kana ngaranna patinggi teh. Geuleuh. Baruga pangga dengan ukur keur jaradi calo we. Neangan beuleuwih bari mepehek rahayat leudik. Omong Kimanggala cumiduh. Bakatku ijid. Kitu sababna sanaya mah teu loba carita perkara yaksa. Kapikir kumanehna, kumaha lamun Kimanggala nyaho anak saha yaksa teh meureun yaksa dicuriga. Harunya eta budak teh. Da teu teela geuningan di pamadeganna mah beda pisan jeung kolotna. Ceuk sanaya dina jero hadena. Ku sanaya mah Kimanggala teh loba dibawa ngobrol perkara anu lain-lain we. Nu penting mah ulah tumanya deui perkara kasang tukang yaksa. Sanaya teh ngahaja nanggap lalampahan Kimanggala salila ieu. Aing disaprak lunta ti kedung badak teh euy. Terus we ngalalana ka tebeh wetan. Di muara beres aing loba patelak jeung patinggi di ditu. Gabungan maranehna teh gawena ukur nyang sara rahayat anu kurang ajar mah bari porah cutak Tanjung Barat euy. Manehna deteten hari beungeut nyang hareup adi munggir. Hareupeun mah sigana nya iji di kakumbeni. Tapi ari tukangeun mani dalit pisan. Malah mamakeun emonggeun maneh pura-pura ngamusuh ka kumbeni.
sabeuna mah ukur taktik malar bisa nangdremkeun hayat we supaya henteu guriga. Ceuk Ki Manggala bari saterusna bendara Lakona jeung Cutak Tanjung Barat. Mitra kaum dangu sanaya masa bener nagis nyaho karena bari pola Cutak Tanjung Barat teh. Tapi tetela naon-naon anu didadarkeun ku Ki Manggala. Salian tigus dipikanya hoku sanaya oge loba anu anyarna. Cutak Tanjung Barat teh. Tetela moga kepentingan khusus yang kumpeni dina palebah ngokolakeun lahan tanah sisieun Cisadane cek panalungtikan urang kumpeni. Bisa jadi handapeun eta lahan teh ngandung logam anu aya ajenan. Nyao mas, nyao pelak, hari eta lahan harita teh keur jadi garapan rahaya Cutak Tanjung Barat ngahaja nemongkeun semu saolah-olah cua ka kumpeni. Eta teh dina raraga ngolo-ngolo rahayat daek ngecageun garapanana. Dah, saupama rahayat daek kaolo, eta lahan tanah teh diserengkeun ka kumpeni supaya dikokolakeun. Sanaya ungeuk-ungeukan kawas anu acan nyaho. Padahal ari urusan ieu mah manehna oge geus weruh dina bamustunganana euy. Tetela eta bola Cutak Tanjung Barat teh kabokir ku hiji awewe urang dinya anu nalahna mah Nyi Sugiah. Eta awewe bebeja ka urang lemur yen kanyataanana mah cutakna teh geus saengko jeung kumpeni. Har, naha di mana ayeuna Nyi Sugiah teh ayeuna? Siapa gitu ka manehna? Ki Manggala bangun timuruan. Marang ditanya gitu ku sanaya. Mitra kaum dangu samemeh ngajawab deh. Ingetan sanaya mah jadi kumalayang mulang paninengan. Karena kejadian welasan tahun kalarung. Kacipta deh Nyi Sugiah harita. Manehna terana ngora. Gelenye jeung babari wawuh kalalaki. Usararea diparebutkeun da puguh rupa Nyi Sugiah teh geulis campernik. Apan anu harita parebut Nyi Sugiah teh di antarana Den Bagus anakna Cutak Tanjung Barat jeung Suminta anakna Ki Jaya inohong di eta wewengkon. Tapi ku sabab sanaya harita berehan Nyi Sugiah siga anu resepin kamanehna. Sanajan henteu boga maksud ngahelaran oge ari Nyi Sugiah nama siga masket kasanaya. Gue matak nyieun ka ceuceub keur nu sejen. Basa Nyi Sugiah diparebutkeun tur akhirna diiwat ku Suminta. Nyaharita pisan Nyi Sugiah nyaho Rusiah Cutak Tanjung Barat teh. Tetela geuning Nyi Sugiah diiwate saenya nama keur mancing Den Bagus supaya daek nyerengkeun lahan tanah anu diduga ngandung logam mulia tea. Sia mangga beuteum bae ku aing ditanya deh. Omong Ki Manggala basa ningali sanaya ukur ngahuleng ngumbar paninengan. Digebah kitu sanaya ngadon ngarenyag. Naon teh ieu teh? Jeung aing teh. Di mana sia nyaho kangaran Nyi Sugiah? Tapi keula deuleuh, keula. Sia ulah waka ngajawab. Geun. Aing anu rek ngajawabna mah. Aing. Omong Ki Manggala deh. Geus ngahulang heula sakeudeung. Sia bareto samemeh anyog ka Kedung Badak. Samemeh tepung jeung aing deh. Pasti geus nyieun kakacauan di Tanjung Barat. Sia nguwak ngawik Ki Jaya jeung Cutak Tanjung Barat. Bener sia, Ceuk Ki Manggala neuteup seukeut bari curukna bentik-bentik bae tutunjuk kana irung sanaya. Ditalek itu sanaya mah ukur mesem.
Nah, bisa jadi si Ate geus milu dosa. Makanya Nyi Sugia. Omong Ki Manggala deui. Caritaan gitu sanaya kerung, bari neuteup seukeut ka Ki Manggala. Nyi Sugia teh kojor deuleu. Beg. Hade sanaya mani ngajenghok di bejaan gitu teh. Nyi Sugia, bae. Duh, ampura Nyai. Cenah bari ngembang kadu. Sia, teu cukup kumenda di hampura wungkul. Sabab sia di andarana anu milu ngusrukeun deh. Gitu dah sia. Sia ge milu ngusrukeun, ana gitu mah. Nama ke gitu. Sabab buri-buri Nyi Sugia nyaho kana eda rusia. Di lemur aya nu nguwak ngawi ka teung Terman Cutak Tanjung Barat. Ngadenge beja kumaha sebab terjangna aing jadi ngajudi. Tangnu eda teh sia. Dalamunnya bener gitu. Nyi Sugia teh dicuriga ku Cutak Tanjung Barat. Yen Rusia anu geus kanyawan kumanehna deh geus disebarkeun. Di antarana dibejakeun ka sia. Nyi Sugia dituding saenggo jeung Karaman. Cek tudingan Cutak mah. Atuh teu majar kumaha Nyi Sugia kadut korot-korotna deh dipaehan ku Cutak sia deuleu. Hah? Kurang ajar. Ulah samatkan Nyi Aya sia Cutak. Omong sanaya bari ngeupeulkeun leungeun. Padongdoh rahasia. Si Cutak na oge geus kojor ayeuna mah. Kadong dora sia. Sanaya ngahuleng salila-lila. Bareto basa diobrot teh Cutak Tanjung Barat kahabek ku maneha nepikeun ka ngajengjehe tatuparna. Moa modarna teh harita kitu. Basa diobrot ku kami. Omong sanaya kerung setengah nginget-nginget. Benah wae sia mah nyarita teh. Siga anu neangan jasa. Lain ku sia dulu. Cutak Tanjung Barat kojorna teh waing. Cing sia nyaho. Naon kira-kira na manehna diberesan. Sabab nyatana Cutak Tanjung Barat teh bilu ka kumeni. Lain dulu. Bodoh sia. Si Cutak di podaran deh. Bongan manehna geus maeh Nyi Sugia. Pokna Ki Manggala. Bari ningangkeun peureup kana dampal leungeuna. Geuning Ki Manggala wawuh ka Nyi Sugia. Lain wawuh deui sia leuleu. Bogoh aing deh. Nu mata keur mah aing keuleuh ka Cutak Tanjung Barat. Sabab geus bilu ka kumbeni, ari pek dede maehan bebene aing, nya kagok asong di podaran dah mangkeluk teu aing. Berarti atuh kitu mah, naon sababna? Ki Manggala siga anu timur anu mah aing wawuh ka Nyi Sugia. Omong hate sanaya bari seuri koneng. Ngarasa teu genah padungdengan bae. Perkara Nyi Sugia sanaya teh mengparkeun obrolanana kana masalah sejen. Aya ku kabeneran nah hanya urang teh mani samiuk rek megat-megat kumpeni di pelebah dieu nya. Lain kabeneran leuleuh sia. Sidik geus timangkukna aing deh ngintip-ngintip kumpeni anu dipiharep ku aing deh rek ngala-ngala sita nu jiwa. Tapi geuning dina eta pasugan deh teu kabangih da si jadol mah. Mitra kaum dangu ngadenge eta ngaran disabit-sabit deui
sanaya ngageter jajandungna. Gimas tanu? Cenah teu karasa nyarita sorangan. Sia geus wawuh jeung eta manggeluk. Gade euy. Mun kabeneran jonghok podaran we. Aya saurang deui anu kudu dipodaran deh. Saha? Omong sanaya bari hatena mah kebat-kebit. Omat, mun kabeneran kapangih ku sia, podaran manggeluk anu ngaran si sanaya deh. Sanaya? Cik sanaya ngegerenyem sorangan. Manisiga anu geus pohoeun deui yen eta teh ngaran manehna pisan. Dengekeun gusia. Aya dua manggeluk anu pang dipikaceuceubna ku urang priangan. Kahiji, si Tanu Jiwa. Ari anu kaduana nyatana si Sanaya. Temal Ki Manggala. Bangun anu negeskeun sanaya ulah poho ka eta jalma anu dua. Ari sanaya jinisna anu harita keur dicacampah. Ngadenge ucapan Ki Manggala kitu teh ukur tiba ngarahuh. Naha sia ngarasa sieun? Ku si Tanu Jiwa jeung ku si sanaya? Omong Ki Manggala ngecek ka sanaya. Eta merendume sanaya kadenge ngangluh. Jadi temalan ku sanaya mada puguh. Tenyaho kumaha kudu ngajawabna. Antep eta ditemalan. Oh sia kudu milu aub. Mudag-mudag jeung ngala-ngala si Tanu Jiwa gadut si sanayana. Aing teh barieukeun euy. Asa pakepuk loba teuing musuh. Geura kumaha rek teu kitu. Samemeh ngajorag kumbeni. Sabenerna aing teh keur nyusul-nyusul ki jurangrong. Baru ki jurangrong. Kami nepikeun ka anyu ka ieu wewengkon teh ku sabab geur ngudag-gudag eta jalma. Geus ampir 10 taun disusud. Tacan kaparengkeun bisa newak manehna. Nah, sia teh atuh hengger ka bina-bina, ha? Jeung aing mah geus dua kali darungna oge. Hanyakal euy. Hanyakal Ki Manggala teh eleh ku manehna nya. Sanaya megat kalima. Lain aing eleh dulu. Tapi aing teh can bisa ngelehkeun manehna. Aheng bisa noy ilmu nade. Aheng. Aheng. Tapi sanya nama hengger pagemisan nade. Hengger kumaha sia dulu. Ku aing harita de huluna. Ditarok ku bedog. Tederak euy. Geus kitu aing musyurkeun tanaga batin. Hariguna ku aing. Diseret ku tanaga batin sia gemlengna. Siapa canya homun aing geus muserkeun sakumna tanaga. Yah, gunung di luar mah ancur lebur dulu. Tapi mengua aneh jeung teu kahardi ku akal euy. Kunaon eta manggeluk deh mana kuat-kuat teuing. Badan manehna nu ancur ngadon aing nu kaseretkeun. Tanaga teh balik deui nyeret aing dulu. Aduh aing tatu. Tina sungut kaluaran gedih lalamaran. Omong Ki Manggala. Sanaya mah unggeuk-unggeukan da pugeugeus kaalaman pisan kumanehna oge. Harita oge kitu. Beuki gede manehna ngaluarkeun tanaga. Beuki gede eta tanaga teh malikan kasorangan. Sarua harita oge. Tina sungut sanaya kaluaran getih lalamaran. Sia unggeuk-unggeukan siga anu ngardi. Jeung naha deui tadi siawan nyebutkeun yen sabenerna mah Ki Jurangrong teh hengger.
Kumaha sia make bisa nyarita gitu? Nya pangabisaan ki Jurang Long teh aheng. Tapi eta teh pangabisaan anu teu ilahar. Anu didatangkeun tina kakuatan iblis. Ki Jurang Long teh ngagunakeun sihir. Pami oge ngajudi. Ngajudi ka balebah dinya. Tah, kusabab manehna teh nyakuat kakuatan sihir. Atuh sabana nama Ki Jurang Long teh hengker. Tangtu aya apesna. Ngan urang nabahe anu can apal. Ibarat Ki Manggala anu tadi teuteurak ku belor. Saanyana mah kapan ngahaja di usian. Tapi sanajan kitu pasti aya apesna. Naon apesna teh Ki Manggala? Nyaon sia. Nasia teh nganggap aing geus ulin sihir. Is henteu henteu. Henteu sakabeh elmu kawedukan dibantuan ku sihir. Aya oge anu ku elmu putih. Tapi rek itu rek ieu, da eta mah ukur diasupan, ukur saheulaanan. Hiji waktu mah bakal tinemu jeung apesna. Tak itu anu bakal kaalaman ku mangkeluk anu nelahna Ki Jurang Long ge. Omong sanaya bari saterusna, medar pangalaman baheula, basa meruhkeun murid Ki Jurang Long. Anu nelahna Ki Marsona. Barito Ki Marsona oge sakti mandraguna. Sarua weduk. Tapi sanggeus kapangi apesna eleh teu sakanakara. Teu bira ku kami teh ukur di tawak ku daun haur koneng. Tah, urang oge kudu bisa neangan di mana apesna Ki Jurang Long. Ki Manggala ngahuleng ngadenge pamadegan sanaya sarupa kitu teh. Riweuhnya oi. Aing mani pakepuk ka ditu ka dieu ngaberandas kajahadan teh. Alah, riweuh riweuh. Hartina urang teh dilempug nya ku kumpeni nya ku talajak jalma jahat model Ki Jurang Long ceuk sanaya. Lucu na aya euy. Dedela di. Kumpeni oge ngamusuhan ka Si Jurang Long teh. Pandes na eda manggeluk deh. Sok malingan noni kumpeni di parung angsiana. Buktina di ditu mah make disayembarakeun sagala rupa euy. Cenah cing saha anu bisa nyangkala Ki Jurang Long baris di hadiahan duit 100 gulden. Dulu eta lain duit saeutik eutik atuh pangaji. Nyawa Si Jurang Long tehnya sanaya meni curinga. Oh. Dalamun sia anu miluanana mah euy. Sarua we meureun hulu sia oge diajenan. Da sarua we sia ge dianggap jahat ku kumpeni mah. Mitra ngadenge kitu sanaya ukur nyenghel. Dah lucuna dulu. Aing jeung kumpeni deh. Syasyat papa hulang ngudag-ngudag Ki Jurang Long. Basa eta mangkeluk kakepung. Aduh barad aing jeung kumpeni deh. Manisiga samiuk. Gotong royong rek newak Si Jurang Long. Ngancangus eta mangkeluk kabur deh. Joder weh. Barad kami deh aduh harupan. Jogo jeung kumpeni. Jadi balik Bandung euy. Ha kitu gutanenya. Aduh, lucu aduh. Oh. Memang lucu ceuk aing oge. Teh mana mah maranehna oge manusia. Hartina sarua henteu mikaresep kana kajahatan. Oh. Tapi nah itu ada manggeluk kumpeni. Hari di jahatan ku batur mumul oi. Tapi mana nang jahatan batur. Ki Manggala kerung. Narima pananya sarupa kitu deh. Sanaya mau ukur seri. Memang anu karasa bangga. Manusia meningali kesalahan anu nerap dina dirina.
beda deui jeung ningali kasalahan anu aya di diri batur. Apan mani awas pisan. Cek sanaya ditungtungan ku Siri. Mitra kaum dangu peuting eta parat nepi ka subuh. Baladna ge Manggala teh pakpikpek mulasara anu tatu jeung ngurebkeun anu geus tiwas. Kaasup layona urang kumbeni kumaranehna teh dikurebkeun hiji-hiji. Ari ukur ngagugu nafsu mah hate-hate maranehna teh teu sudi najis teuing make mulasara bangke musuh. Tapi ku sabab ari geus jadi layon mah rek saha rek ti mana oge anger bae manusa anu kudu diajenan. Nya cape-cape oge balad Ki Manggala teh ti hot-hat ngalitaneuh saloba-lobana jeung nyieun kaluar. Mematak basa panon poe maletek teh tugas manehna kakara rengse. Saeungeus eueuh deui pagawean, Ki Manggala uar pangajak ka balad-baladna anu jumlahna aya kana 30 urangna. Hayu euy, ayeuna mah urang reureuh heula we lah. Rek reureuh di mana aranjeun teh? Reureuh di lembur anu pang deukeut. Da ti dieu. Nya di mana deui atuh di lain di bandar jadi girang mah. Ah, mantang reureuh di ditu lah. Har. Nah, mah kitu meunang reureuh di dinya. Omong Ki Manggala bangun tugenah kahayangan di pungbang. Urang lembur bantar jati girang teh. Salawasna ukur dikungkung ku kabingung. Geus welasan taun eta lembur teh ngan diindip-indip bae ku kumbeni. Dabongan geus sababaraha kali kaimbungan ku para pejuang. Bareto basa eta lembur dipake markas ku baladna Ki Maskara. Pasukan kumpeni teh ngarurug nepikeun kaloba urang lembur anu palastra. Kakara kamari pisan, kami maehan balad kumpeni 177. Mematak balad kumpeni anu hareupan jeung Ki Manggala beuting tadi. Maksudna mah maranehna teh arek ngarurug bantar jadi girang. Omong sanaya merele jeung panjang lebar. Anu maksudna mah supaya Ki Manggala ngarti ulah nepikeun ka nyiruruk di eta lemur. Tapi di omongan kitu teh Ki Manggala mah lain urut. Ngadon nyarekan lak-lak dasar. Mojohna we aduh. Dina bajuang mah syakumna jalma deh milu korban. Teu kudu sararea korban nyawa. Heuneh da mah sareunkeun ka anu bisa tarung. Tapi kilang bara teu milu guyang getih oge. Aduh, ulah-ulah ngahalangan kana lancarna perjuangan kami. Hah? Ceuk Ki Manggala balad-baladna nganyakeun kana pamanggih luluguna teh. Narima eta caritaan Ki Manggala, sanaya mah ukur bisa ngahuleng. Memang kitu resiko rahayat dina jaman perjuangan mah. Henteu mantuan pajuang bisa dituding biluk ka kumpeni. Sabalikna deh, mun mantuan pajuang giliran kumpeni anu ngintip-ngintip jeung ngakalakeun kasalametan rahayat teh. Ceuk pikir sanaya. Rahayat mah ukur numuk diri puhatunya. Ku itu ku ieu teh ukur kadempet jeung diri weh we. Omong hatena sanaya deui. Ayo andeur kami ke Bantar Jati Girang. Ceuk Ki Manggala bari jung cengkat. Hei, eta budak ngorat tah. Meureun sanajan tatu oge sia mah bisa lumpat. Balik ti heula ka itu ka lembur. Bejakeun ka urang lembur. Kudu ngejo kitu. Sabab rombongan kami rek leureuh di ditu. Cik, gawat lumpat. Omong Ki Manggala
sangeunana nitah yaksa. Sanaya mah sanyana ngarasa karunya ka yaksa teh, meureun ukur manehna anu bisa ngarasakeun mah. Kumaha teh geunahna? Dititah batur, sabab ari keur yaksa mah diutah dietah teh hal anu teu biasa. Da kapan sapopoena oge nya manehna anu sok utah etah teh. Geus. Keun kami we nu ini teh heula ka lemur. Hidup mah milu bareng jeung rombongan we yaksa. Omongna sanaya ka yaksa. Tapi yaksa nolak pangasih sanaya. Akeun bae amang. Mending kami wae anu init mere iber ka urang lembur mah. Omongna bari jung bae init ningalkeun eta tempat. Yaksa lumpat sakalumpat lambet. Sanajan katingali rada ingkud oge. Ki Manggala neuteup yaksa anu keur lumpat ngajauhan. Ya mah bangun anu nyaha bisan ka eta budak teh. Anak siap gitu eta jajak ka kasep teh. Ceuk Ki Manggala. Jadi temalan ku sanaya mah kajaba jung bae ngalengkah muruk ka tebeh kidul atuh ningali sanaya geus ngalengkah nu sajian oge sarua pipiluin. Laleumpangna teh nyaral sewe da puguh sanggeus sapeuting teu bisa leureuh kacapena tacan leungit. Tapi asa tacan satengah-satengahna acan paleumpang di tebeh kidul yaksa geus katingali lumpat balik deui. Malah lumpatna teh mani tarik naker. Lumpat sakalumpat lambet siga tukangeunana teh aya dedemit keur ngudag-ngudag. Basa yaksa anyog kahareupeun rombongan. Pada narek, pada nanya. Tapi anu ditanya batan ngajawab, anggur hukhek siga anu beakeun napas. Kana sinareureuhla supaya jejem di mana nyarita. Omong sanaya tapi ari hatena mah teu genah. Sanajan heserek ngomong, tapi yaksa mah maksakeun maneh hayang cacarita. Itu cenah tutunjuk ka tebeh lemur. Sanaya beuki teu genah hate. Nyarita sing bener. Aya kajadian naon di lemur teh? Cenah ceuk sanaya langsung ngajudi kana kaayaan lemur. Yaksa gawe na teh terus we tutunjuk ka tebeh lemur. Nyirodia bahaya. Kunaon Nyirodia? Sanaya nahan napas. Di iwatku Ki Juwanggong. Sanaya barang ngadenge eta beja puguh bae cek rarasaanana asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan. Nya mun mah aya gelap anu disada tengah poe ereng-erengan mah. Reuasna hate sanaya harita moal leuwih reuas tibatan ngadenge beja ngeunaan diiwatna Nyi Rodia ku Ki Juwanggong. Kurang ajar. Awas ya Juwanggong. Mun sia ngakaya Nyi Rodia. Mun sia nyacambah Nyi Rodia. Sanaya geger nyeman sorangan. Bari beungeut pias jeung panon melotot teu puguh. Ki Manggala oge sarua reuaseun ngadenge Ki Juwanggong geus milampah kajahatan deui teh. Wah. Dedeh ayu. Hayu susul euy. Ceuk Ki Manggala. Tapi ari sanaya mah samemeh dicaritaan kitu oge geus ngabelesat manten. Ngabelesatna teuing ku gancang. Manisa sieut ku anu araya teh geus teu katingali deui. Ningali eta kajadian Ki Manggala gogodeg jeung ceuk cerek beunyaan. Si Jangjang edan deh pangabisana leuwih ti batur. Mun kudu tarung jeung manehna aing mah moal sanggup ngelehkeun. Omongna bari sebrut deui Ki Manggala teh
milu lumpat. Bari hate teu pararuguh rasa. Sanaya lumpatna ngagunakeun elmu peucang mesat. Lumpatna ajleng-ajlengan. Saban aya batu gede kumanehna diajlengan. Saban aya walungan oge diajlengan. Basa lumpatna kahalangan ku jungkrang jero. Tur anu katingali teh ukur. Pucuk-pucuk katangkalan galede. Sanaya henteu tuturubun mapai-mapai heula jungkrang. Tapi langsung bae lumpat ajleng-ajlengan dina luhureun pucuk tatangkalan leuweung. Lamun aya jalma anu nyaksian, manehna tangtu sieuneun. Sabab saliwat mah awak Sanaya teh ngayapak kawas manuk dadali. Pon kitu deui basa Sanaya kudu ngaliwatan talaga. Dina kajadian biasa mah mun kudu ngaliwatan talaga teh cukup kuleumpang biasa bae ngurilingan eta talaga. Tapi ayeuna mah kusabab diburu ku waktu, manehna teh langsung bae ngayapak lumpat nece kana nengnong. Cager pohara Midra hanya kal ka bujeng nengnong. Cekap deui ka dieu heula Midra. Insyaallah enjing diteraskeun. Nuhun kana perhatosan mama. Habunten samudaya kelepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.